bernama mah bodas, heran, menarik, indah. Nah, kan luar teh jurig jarian nah ieu. Ieu teh purnama Bapak harita keur dijurugeuna keur buludug dordar. Aduh Gusti, kalah capek. Aduh. Pas ngajelang, susu molos. Emang kayak susuan? Aya hari tama. Aya na? Ih, buku beak pada ngenyotan. Kusaha dikenyotna sebutkan. Ya, hari tapan. Abis kan itu ninggalin nasab jelaskan. Abis tekan. Ece pernah dikenyot susu kusaha wae. Pernah te kades Sukajaya ngenyot susu ece. Ih. Bugo hari tapi api rohata pernah tuh ngenyot susu ece. Api rohata ayah apa? Iwan pernah tuh ngenyot susu ece. Di antara api rohata kades juga jaya jeng ayah Iwan, mana kenyotanan nu paling berkesan? Ya, pokoknya apa hari tate ngenyotnya di jam 8 sore. Nah, can ayah kongkorongok pano etama hayam can cara roplok. Eta ge harita pepentil teh ku coplok hiji tah. Ku api rohata. Kan bohola mah cepia mah budwe. Naona? Iya nya, susuna. Berana nomor sabaraha BH-na ieu? Nomor 78. Kalamun ditangkarakeun teh kitu susu teh leungit. Naon sabana leungit? Nyala rumput kanu kelek. Kan lamun geus panjang geus pada ngenyotan jadi kan lamun nangkarak teh nyumput laleungitan. Jadi salah kita wuh suka mana susu na leungit. Tinggal mah nyumput na kelek. Lamun di gitu ya kan digolerkeun bae kabeh. Harita ge jepia pernah ku gede kena mah susu teh sok nangkuban we di saung eta di saung sawah kalah molo siji susu teh. Tapi ngeunaheun digenyol ku anak embe harita. Buat betah dibeli weh. Alhamdulillah dibeli ambena dibawa ka imah. Di imah teh aya tangkal awi. Sahaja dipolos-poloskeun ah sugan di kenyol embe. Pas kasarean aya anjing pasea. Susu aing beak raja digegelan anjing. Aduh. Aduh. Ari eceu teh ka dieu ngahaja. Kadieu teh abdi teh ngahaja nutur-nutur aula rek nyenta tanggung jawab. Kunaon gitu? Kan bahala abdi teh diperkosa di kolong truk. Aisyah harita keur kuliah apa keur di SMA merkosa eceu? Keur kuliah hari di Unpad. Keur di Unpad. Hari eceu diperkosa di mana ku si Aa? Di kolong truk. Nah si Aa jadi los-los ka kolong truk si aula. Ngajak cucu urang ka hotel ceuk ka hotel cenah. Heeh terus? Abdi teh nurut weh. Jadi hotel teh bau oli cenah teh. Pas tangga teh buset di gini mah bening kali tate ya gardan. Terus ku si Aa teh di gegel wae. Nauna yang baru cek si Aa mah baru biwir padahal mah kan bool. Kenangan terindah cinta menilila Aa cinta di bangsa eta oge juga teh make taun. Naon eta teh? Make dongkrak. Kan dari adi mah tos ngiring-ngiringan eta, ngiringan komunitas. Komunitas naon? Cong liceng. Naon cong liceng teh? Eta nu bencong pinggir kali bayar goceng. Jadi aja teh asu komunitas cong liceng. Cong liceng. Cong? Cong bencong. Cong. Li pinggir kali ceng bayar goceng. Cong liceng teh. Eceu asup anggota. Asup anggota. Anggota bencong. Nya. Pernah teu api rohata ka eceu geus make teu mayar. Ye, harita teh 3000 deui api. 3000 deui harita. Da sesana mah teh kuraskeun. Oh, ai kades mah lamun ka bencong teh kurang duit dibayar kuraskeun. Kuraskeun. Aduh. Kuraskeun mah nyawa sarangan diambuan otowu ka bayang ka balangsakan teh kareup. Opat kita sehat jelema teh masyarakat kita pinter dibere raskeun nya balagu wae. Ayeuna mah geus ganti ku PKH. PKH. Harita mah rasta geuningan. Beas mang rasta. Oh, rasta ai rasta mah bener anak rege jadi ngajualan teleter di linting juga mah. Naon kitu ieu rasta? Rasta kan eta nu rege teh ya. Oh. Sok ngala
pas api api rata kan diem bah benget nah api rata mah tuh cukurang mah hadir kio mah lo baju lemah cukurang mah tuh si banget atuh emang sakit tuh api sakit tuh herang nah kasalat ku lampu huh. Ya Allah tingali api sakit tuh ganteng nah ya Allah, kumis nah kekuat ngebaris ya sana jan cek ece banget nah eta api rata si ga rahwana cek kabogoh nama si ga arjuna uset tinganan picak meren kabogoh nah api api mah beresi kuat tahu bodas-bodasan pisan. Alhamdulillah nyapi batur make pemutih, api mah make penghitam mereka. Aja pidato atuh ngawanohkeun ka kabeh urang Sukatani. So. Assalamualaikum. Kela. Tidihela naik dulu. Eta ulah disingsatkeun aing geuleuh. Nangtung. Tajuru cicing. Kurang mundur. Mundur. Eta bujur ka budak. Eta calang apa? Babaca aneng bisi kasambet sia. Lamun kasambet babacanana kumaha? Ya pokoknya mah cepian mah kan power. Soalnya ada disangka ku batur oge juga sama jelema lain cuma oge. Kamarnya kan emu hayang minta di jampe. Kali ce? Di jampe naon? Budaknya teh panas. Nah terus? Cepan jampe ke jadi jampe. Weh sore-sore isuk napae. Kek-kek. Budaknya panas. Panas. Minta di jampe sore-sore ku ece. Karek magrib. Nges di jampe nek magrib teh isuk nate pae. Pae. Ku naon jadi pae. Nyaho juga nama kadiukan bapak nambaran. Nyaho. Anjaka aing jape ku ece siang datang sorangan ka aing ceuteh. Kalau nyalakeun aya nama. Jadi kamar teh disuntik. Suntik naon? Disuntik biasa divaksin teh kan unggal poe bapakna teh. Divaksin paling 4 kali gua nampaksin unggal poe. Hayang sehat cenah ge Pak, kuat racek boleh kita pak suntikan malulu. Ya, Bapak Ibu sadayana weng ieu baris ka sumpingan. Aduh. Cek. Slebel. Anjir sia slebel. Aduh. Buntelan hitup slebel. Urang baris kasumpingan pamingtin adil pamaramarta nu jadi harapan urang Purwakarta. Anjeunna teh mangrupikeun satria pinandita pilih tanding anu geus tatap pamangpuluh-puluh taun. Ya bos. Dina wengi ieu nyaosan pangangkir Kang Aki sakulawargi. Katingali tikat tepian surat ambal-ambalan rahaya. Siga nu kagegeluan, siga nu kabumbulengan nganti pamimpin anu jadi pujaanana. Nini-nini sing jarwit budak pamuda sing gorowok ibu-ibu sing garerung. Ngantosan pamimpin anu dianti emang. Sumangga ieu pamimpin raja bijaksana lumungsur ka alam marcapada. Lain diperangkan Doraemon. Oh. Untung Dora. Ya untung. Kumulakan deh berikan deh. Iya nggak nggak iji jeng MK 9 kudu cerdas ya. Mas, masalah cerdas Pak Urang. Iya lain organ tunggal ya lain. Ayo. Ulangi. Aing geus ngomong geus alus-alus. Ya ba aing mah teu dibayar nih dia tuh. Baling-baling bambu. Gitu. Mungkin aing teh gigian teh ceuk. Lamun YouTube bang 30 juta ya teh. Coblak itu tadi. Ah, mundur. Baik, Bapak Ibu semuanya,
kita akan kedatangan orang yang kita nanti-nantikan. Banyak rakyat yang berpuasa menanti kedatangannya karena ingin melepas seluruh dahaga dan kerinduannya. Inilah dia, pemimpin kita dari alam nirwana menuju alam neraka. Lagi di alam nirwana, ruh sajati, ruh kapamimpinan, anu sidik amanah tablek patona, cager bager bener pinter singer, eta ruh pamimpin. Jadi kudu ka neraka. Kudu tatapa turun ke alam neraka. Ke alam neraka rek ngabeuleumkeun awakna, ngabeuleumkeun bajuna, ngabeuleumkeun hatena, ngabeuleumkeun tujuan hirupna, mantage kadituna jadi pakal, jadi mapag paeh pamimpin mah. Oh, jadi jadi pamimpin teh kudu paeh. Paehan panon maneh, paehan irung maneh, paehan cilik maneh, paehan letah maneh, paehan kahayang maneh. Sabab jadi pamimpin mah geus paeh sagara rupana, nu aya kahirupan rahayat. Alah. Luar biasa. Pagi si rarek paeh. Pagi sarek paeh moal. Hah? Pagi pada maot. Moal. Balik deui teu lulus. Apa deui? Hayang balik deui wae. Baiklah, baraliklah. Pemimpin kita akan turun lagi dengan nada yang berbeda. Dia adalah harapan kita. Lihat wajahnya. Nah, manis ya. Begitu bercahaya. Waduh. Lihat gerakan tubuhnya. Begitu menggelora. Lihat denyut jantungnya. Begitu membara. Lihat kanyutnya. Atau kudu tawa-tawa akan meradalan tubuh. Dia akan datang memenuhi harapan kita. Kita sambut pemimpin kita. Pamingpin teh kudu siga ronggeng monyet. Oh, siga ronggeng monyet. Kumaha cek tuana? Tuana teh rakyat, cek rakyat nonggeng-nonggeng sia. Waduh, cek rakyat hakan tacau. Aing wae kada haraskin jeung rastra wae jeung DPS
SPKH wae. Siang ada harbias burung nu alus wae. Sakali-kali hakan tasia beas itu. Sok ira pagi saya jadi topeng monyet, sok. Tapi dia juga harus pandai menghibur. Iya. Silakan hibur rakyatmu dengan suaramu. Aduh. Mangga beli pada nyengke lagu insya Allah mah digugu. Sapa yang lagu nawan? Spesial buat Pak Agis. Ada. Cek lagu itu cek. Anu kok pernah viral? Oh si Sule lagu nak. Lain, Mbak, apa nih jadi ada permadani? Tah eta doang lagu teh hiji nu teh apa teh. Ku sejen mah apa kabeh. Jangan eceh duit jadi ieu. Belum dipasangkan anak tuh. Aduh, aiba meuli pantes ya Andin rek gue. Aduh, Andin rek gue. Lagu duet. Gitu. Buruan biasa. Heeh. Inilah dia. Sila. So, kan apalun kabeh we. So, ya ujug kilan bako. Mae di Saudi. Eh, mae lagunya. Ya lain muludan deh. Ayo. Karena pada ujug kilan bako kan ditudak engko portawas. Ini goblok teh. Luwih panjang. Tapi tawas lu goblok. Aing kekarek ada ge tawas di goblok. Wah, edan. Moalnya tahlil di dangdutkeun. Selebel. Aduh. Jalan nama rasa baik. Hari aja pakai celana jero. Make talian ku kaba. Itu cangcut awe, cangcut lalaki. Ya, sebelah awe, sebelah lalaki. Tapi kan make celana teh datu aya pasar di pasar mah. Kabar teh nyeun. Jadi make eta teh sepanduk kolam renang. Terus aya tulisan tukangna. Kedalaman 1,5 meter. Panjera jerotai. Terus ganti deui. Ganti. Make naon deui? Make eta urut karung tarigu. Terus tulisanna di hareupna teh aya berat bersih 50 kg. Oh, gede atuh, Cuk. Pengen moyong kod wae. Aya awewe anu pangkuatna salam dunya. Awewe naon? Ngaranna teh Nyonya Menir. Naon sababna? Sabab berdiri sejak tahun 1951. Lila, lila nang semua awewe. Tapi mah ngorondang. Oke, cek, cek. Pandai cete aslinya lalaki ya. Ha. Usahana tinu jadi awewe. Jadi iya. Hari ini lamun numpakan pemajikan gue. Oh ya biasa kos batur ampul-ampulan oh. Kan beda kelebihan anak. Kelebihan anak. Hari anu gede kia mah kelebihan anak tesok durasi lila. Nah sebab na? Sebab nu gede kia mah kan hulu we kikiran bongong sama cicing wae. Hulu we kia. Aduh. Boal cicing we. Basar rece pun doi boal. Enak tuh. Eh jangan semenang dengan bahasa. Sok aja nyanyi gancang. Oh, lagu naon? Salira. Apa lengkabeh?
Orang yang ditanya nabi gue, eng nada naon eta? Abdi mahala, gerna hiji keun nada teh lain ku gitar. Naon? Ku desa. Arjuna, Arjuna Ireng, ya, luar biasa apa nama? Joko Tingkir Nombe Dawas.
Raja. Jo. Iya, Neng Dara meni gelis. Gelis pisan. Alhamdulillah. Kenal ka dia? Nah. Saha? Saha. Daang. Saha cenah? Pade M. Oh, Pade M. Oh, hebat. Iya, artosna meni seueur kieu. Artosna meni seueur kieu. Urang etang yuk. Artosna etang. Etang. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, dalapan, salapan, sapuluh, sabelas, dua belas, tilu belas, opat belas, lima belas, genep belas, tujuh belas, dalapan belas, salapan belas, dua puluh. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50 hiji setengah dijejegkeun jadi 6 juta. Iya, sing dia Neng berdoa ngedoain kan Dedi sing sing sehat. Anak Allah. Ya putra ibu. Sabar hiji gaduh putra. Ijijin ai. Ieu mutiara ieu. Ieu putra hebat. Socana bersih, pamenteuna bersih, berkah, panjang umur.